Kitab Kanzun Najah was Surur, hartosna gudang-gudang keberhasilan dan kesuksesan dan gudang-gudang kegembiraan. Pengarang tercantum di bagian alif adalah menjelaskan tentang profil pengarang, yaitu Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali Kudus. Nami lengkap adalah Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali Kudus bin Abdul Qadir Al-Khatib, termasuk salah satu ulama Mekkah Al-Mukarramah di kurun ke-1014 Hijriah. Anjeunna termasuk salah satu imam madhab Syafi'i di Masjidil Haram. Secara nasab beliau adalah bersambung ke Syekh Abdul Qadir Al-Khatib bin Abdullah As-Syafi'i. Lahirna di Yaman. Abdul Qadir Al-Khatib bin Abdullah As-Syafi'i adalah kakekna ti jihad ramakna nyaeta Syekh Muhammad Ali Kudus bin Abdul Qadir Al-Khatib, yang termasuk guru beliau sendiri. Jadi ramana teh saha? Muhammad Ali Kudus. Ari nu ngarang nama ieu putrana Abdul Hamid bin Muhammad bin Ali Abdul Qadir Al-Kudus. Nah geuning aya kudusan ramakna teh orang Yaman. Tos Yaman hijrah ke Indonesia. Beberapa tahun tinggal di Indonesia, akhirnya berangkatlah ke Mekkah. Maka untuk mengingatkan pernah singgah di Indonesia, berdakwah Indonesia, ditempelkeun nami naon? Kudus. Kudus adalah termasuk daerah Jawa Tengah di Indonesia. Beliau Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali Kudus lahirna di Mekkah tahun 1280, sekitar 160 tahun kapengker. Beliau wafat tahun 1334 tanggal 8 bulan Rajab. Yuswana sekitar 54 tahun. Anjeunna menimba ilmu di Masjidil Haram, da lahirna di Mekkah. Menerima ilmu di antawis guruna adalah Syekh Ahmad Zaini Dahlan, Syekh Muhammad Sulaiman Hasbullah, Syekh Umar Bajunid, Syekh Abdurrahman Ad-Dahan, Syekh Said Yamani, sareng Sayyid Utsman Syato. Anjeunna lazama akhahu, terus menerus membersamai saudarana nyaeta Sayyid Bakar Syato. Dalam bidang mencari ilmu, pengarang kitab I'anah jantan punya chemistry dengan pengarang kitab I'anatul Talibin, di mana Sayyid Bakar Syato wafat tahun 1310 Hijriah. Kebiasaan para ulama sejak kecil, Syekh Abdul Hamid Kudus mulai menghafal Al-Quran, hafiz, hafal matan-matan seperti matan Jurmiyah, akur jeung urangnya, Alfiyah Ibnu Malik, kitab Rahbiyah, kitab Sanusiyah, kitab Sulamul Munawwarah, bidang fikih adalah kitab Zuban. Anjeunna belajar ilmu adab dan tarikh ka Sayyid Husain Al-Habsi
dan belajar tentang usul fikih termasuk kitab-kitab tafsir, kitab hadis jeung kitab tasawuf. Anjeunna tos diizinan untuk mengajar di Masjidil Haram hampir 30 tahun sebagai pengajar di Masjidil Haram. Maka tercantum di jilid li Syekh Khatib Al-Baligh Abdul Hamid bin Muhammad Ali bin Abdul Qadir Kudus Al-Maki Asy-Syafi'i Al-Mudarris wal Imam bil Masjidil Haram. Jadi pernah jadi pengajar serta pernah menjadi imam di Masjidil Haram hampir 30 tahun. Ina sering mengajar di Masjidil Haram. Juga anjeunna membuka pengajian-pengajian halaqah di Babud Daribah, pintu dekat menjurus ke Masjidil Haram di arah Samia, mengajar para santri, para pelajar dalam bidang tauhid juga bidang-bidang anu sanesna. Anjeunna mengajar biasanya dimulai daripada setelah subuh sampai terbit matahari. Anjeunna memiliki tanda-tanda kezuhudan dan ketakwaan, termasuk ulama anu cerdas, ulama anu fasihul lisan, anu penjelasanana matak menyihir audien ketika sudah diterangkan ku Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali bin Abdul Qadir Kudus, semakin terharu dengan penjelasan-penjelasanana. Anjeunna masyhur dengan kesungguh-sungguhan dan kecintaan tentang mencari ilmu. Di samping anjeunna ahli bidang ilmu-ilmu yang lain, juga terkenal dengan ahli syair, ahli sastra. Jadi ari nu nyair teh zaman dulu mah biasanya ketika seseorang sudah tingkat ma'rifat tinggi atau kesupiannya tinggi, biasanya mengeluarkan kata-kata hikmah. Maka kata-kata hikmah itu biasanya diolah dengan sastra-sastra atau diolah dengan nyanyi-nyanyian. Seperti kan Al-Hikam Ibnu Athaillah, muncullah kata Al-Hikam, kata-kata mutiara. Berarti itu sastra didinya muncul. Atau Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, legendaris ulama sufi, termasuk juga sebagai penyair. Jadi biasanya para ahli sufi teh mengekspresikan kesufiannya melalui sastra atau melalui syair-syair. Dina syair anjeunna menggambarkan tentang bagaimana kewarwana, zuhudnya, keikhlasannya, dan pendalaman ilmu lughahnya yang begitu tinggi. Karangan-karangan anjeunna mencapai 30 karangan, baik di bidang sirahtun nabawiyah, sejarah Rasul, atau usul fikih, atau berkaitan dengan bahasa Arab, sareng doa-doa ma'tsur. Kitab-kitab anjeunna dihadiahkeun ka perpustakaan Masjidil Haram tahun 1370, termasuk perpustakaan anu besar kedua, anu mengandung simpanan-simpanan kitab anu bersejarah. Tercantum di halaman bagian dal karangan-karangan beliau, Nafahatul Qabul wal Inbihaj fi Qissatul Isra Mi'raj, Dakhairul Qudsiyah fi Ziyarati Khairil Bariyah, Risalah fil Basmalah min Haitsul Bilagha, Sarah ala Mamduma fil Khisalil Mukaffiratil Lizzunub, Diya'us Syamsi Alfa Ad-Dhahiyah Al-Hasanatil Mahiyah, sareng saeur-saeur deui karangan anjeunna. Di antawis putrana nyaeta kahiji tercantum bagian H
Syekh Muhammad Nur Kudus anu sebagai pengajar di Darul Ali Kudus di pintu Daribah di Mekah. Kedua aya Syekh Muhammad Ali Kudus ku anjeunna diutus ku ramana untuk belajar ke Mesir untuk menimba ilmu. Terus beres belajar di Mesir, wa ba'da dzalika qama bi irsali ila Indonesia. Mulai dipiwarang ku ramana nyata ku sahibu hadal kitab Syekh Abdul Hamid bin Muhammad untuk mengajarkan ilmunya di Indonesia. Tajanten Syekh Muhammad Ali Kudus mah kembali deui ka Indonesia incunanya. Cucu atau anakna ti muallif mah cucu tadi ramakna anu pernah sempat ke Indonesia. Pada ngabangun masjid di Indonesia. Anjeunna memiliki banyak karangan di antarana Sa'adah wa Matalibul Islam fi Hubbis Sahabatil Kiram. Anu katilu putra anjeunna namina Syekh Ahmad Kudus, termasuk para pembesar, para petugas tugas-tugas ngamuliakeun di zaman King Malik Abdul Aziz atau di awal zaman-zaman Raja Malik Saud. Anu kaopat putra anjeunna adalah Umar Kudus, termasuk petugas Menteri Keuangan, gudang terbesar di Makkah Al-Mukarramah. Itulah diantara 4 putranya. Di antawis cucu-cucuna anjeunna tercantum di halaman bagian wawu, di antarana Ridho Muhammad Ali Kudus, Sodaqoh Muhammad Nur Kudus, Dr. Isom Umar Kudus, Ayade Hisam Umar Kudus, Menteri Luar Negeri Ayade Munir Umar Kudus, Menteri Ketahanan dan Penerbangan di daerah Jeddah. Itulah para putra dan putu daripada pengarang kitab Kanzun Najah wa Surur, Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali bin Abdul Qadir Kudus Al-Maki As-Syafi'i. Urang mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Kanzun Najah wa Surur kalawan ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu maha murah, sifatna Allah Ar-Rahim anu maha asih. Alhamdulillah sadaya puji lillahi eta tetep pagungan Allah allazi anu amara nu geus marentahkeun Allah biduai kana ngadua wa wa'ada jeung geus kajanjikeun ieu lazi bil ijabati kana ngaijabah. Wa ja'ala jeung ngajadikeun ieu ladihu kana itu doa sababan kana jadi sabab li raddil balai pikeun nolakna balai wastijlabir rahmah jeung narikna rahmat al mustatobah anu enak kama anna tursa sapertikeun saestuna tameng sababun eta ngajadikeun sabab li raddi sahmi pikeun nolakna jamparing anil izai tina anu milaraan wal ma'a jeung sapertikeun cai kama annal ma'a sababun eta ngajadikeun sabab li khurujin nabati pikeun kaluarna pirang-pirang pepelakan minal gobroi tina bumi wassalatu jeung ayu rahmat wassalamu sareng kasalamatan ala sayyidid da'in ka pamimpin anu ngadua kabeh wasanadir rajin panyarandean jalma anu ngarep-ngarep kabeh sayyidina tegasna junjungan urang sadaya Muhammadin khalasatis safwah anu jadi kebersihan kasucian allazi anu irtaqat anu naik fihi na yaladinan haqaiqul kamalatil basariyah pirang-pirang hakikat kesempurnaan bangsa kemanusiaan wa ala ali jeung kaulgina kanjing nabi wa sahbi jeung sahabatna kanjing nabi zawil manaqibi anu ngagaduhan pirang-pirang sejarah al-fakhirati anu agung wal maratibi
jeung anu ngagaduhan pirang-pirang pangkat al-aliyah anu luhur wa ala tabi'ihim jeung ka anu nuturkeun kasadayana alihi wa sahbihi bihsanin kalawan gawe hade la siaman terutamana al-auliya ka pirang-pirang para wali-wali zawil irfanin ngagaduhan kamarifatan man tegasna jalma ikhtassa anu geus ngaistimewakeun Allahum ka ieu man istassa anu geus ngaistimewakeun kum ka ieu man sal maula Allah bilhamihi kumere ilhamna Allah wa fadlu jeung geus ngaloberkeun Allah alaihim ka ieu man mawahiba in'amihi kana pirang-pirang paparin pirang-pirang nikmatna Allah wa zaqa jeung mere ngasaan Allah hum kaitu man lazzata munajati kana lezat munajatna ka Allah fa manahatul masya nugraha Allah bada'i'a ma'arifihi kana pirang-pirang kaagre kaanehan ma'rifatna ka Allah wa mahasina ibatihi jeung kana pirang-pirang kaalusan pamasihan ti Allah. Amma ba'du anapun sabadana maos bismillah alhamdulillah shalawat sareng salam falamma kana tuluy samangsa-mangsa kabuktian saha ahabbu ibadillahi pangipika cintana pirang-pirang hamba Allah ilallahi munggu Allah subhanahu wa ta'ala anfa'ahum eta pangmanfaatna ibadillah li ibadihi pikeun pirang-pirang hamba Allah kana tah bukti ala kulli abdin eta tetep misti kasaban-saban hamba ayyaj'ala kana yen ngajarikeun ieu kullu abdin bugiyata qasdihi kana tujuan kana antek tujuan nana itu si kulli abdin wa goyati muradihi jeung antek nu dimaksudna ku kullu abdin ta'miman naf'i eta walatrana manfaat li ibadillahi pikeun pirang-pirang hamba Allah biqadri ijtihadihi ku sakamampuhan sungguh-sungguhna itu si kullu abdin kullun ari saban-saban sahiji bihasabi ma eta ku ngitung-ngitungna perkara ata anu geus maparinkeun hu ka ieu si kullun insyaallah Gusti Allah min ilmin nyatana tina ilmu wa ata jeung geus maparinan Allahu ka itu kullun taqarruban karena gawe deus ila maulahu ka pangerana kullu maulud bi kharima kupang alusna perkara ila maulahu ka pangerana itu kullun bi kharima kupang alusna perkara ladai disandingan itu kullun waltimasan jeung karena milarian atau nyupri diridhahu kana karidhoan Allah wa tahabbuban jeung karena cinta ilaihi ka Allah wa min samma jeung tina kulantaran kana ala kulli abdin ayyaj'ala bugiyata qasdi ila akhirih kana kabuktosan naon da'bul ulama kebiasaan para ulama tadwinu ma eta nuliskeuna perkara indahum anu tetep disandingan para ulama minal ulumit nyatana tina pirang-pirang ilmu fi butunis sahaifi dina jerona pirang-pirang lembaran-lembaran buku wa tamimal manfaati jeung ngawalatrakeun manfaat di khalqillahi ka makhlukna Allah binasrimaku nyebarkeun perkara ladaihim anu tetep disandingeunana itu para ulama minal lataifi nyatana tina pirang-pirang perkara anu lembut takhlidan karena ngalanggengkeun linabi kana ayana manfaat wal ajri jeung ganjaran wa taqarruban jeung gawe deus ilallah subhanahu wa ta'ala ka Allah subhanahu wa ta'ala bihadzal qadri ku ieu kedudukan ku ieu kapangkatan tujuan musannif ngarang ieu kitab nyaeta hoyong memberikan manfaat supaya menang pahala anu abadi ku ayana membukukan ieu buku tentang doa-doa wa inni jeung saestuna kaula ala hasbi taqati netepan kana ngitung-ngitung kamampuan kaula wa qadri istitaati jeung sakamampuhan kakuatan kaula qad if iktafaitu nyata geus manut kaula nuturkeun da'ba ulaikal a'lam
karena kebiasaan itu para ulama-ulama anu sapertikeun gunung asa mudah-mudahan wala jeung mudah-mudahan an anala kana yen ngarawat kaulama kana perkara nalu anu geus ngarawat para ulama hukana ieu mah minal ajri tina ayana ganjaran wa nafil anami jeung mere manfaat ka makhluk fajama'tu maka ngumpulkeun kaula makana perkara ittola'tu anu geus ningalian kaula alaihi kana ieu mah wa wasala jeung geus nepi naon fikri pemikiran kaula ilaihi kana ieu mah fi hadhil wuraiqat dina ieu pirang-pirang lembaran kertas anu leutik mimma nyatana tina perkara tafarraqu anu geus pisah-pisah ieu mah fi kutubis sadat tina pirang-pirang kitab para paduka anu mulia mimma nyatana tina perkara warodan datang ieu mah anin nabi ti kanjing nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu taala alaihi wa ala alihi washabihi wasallam wa mimma jeung tina perkara alhama anu geus ngailhamkeun Allah hukana ieu mah ba'du khawasihi ka sebagian pirang-pirang pilihan Allah orang-orang istimewa munggu Allah al maula Allah anu maha mangeranan asyakuru Allah anu seueur ngabalesna min adiyatin nyatana tina pirang-pirang doa fi ba'di ayyamin dan sebagian pirang-pirang poe min aghlabi syuhuri tina galib-galibna pirang-pirang bulan fa ilaika maka mistika anjeun ha kana eta adiyah faqad abraztu nyata geus ngaluarkeun kaula kana eta adiyah min kunudiz zabatir tina gudangna pirang-pirang buku wa azhartu jeung ngajelaskeun kaula kana eta adiyah wa ingkana jeung sanajan kabuktian non aljismu jisim jasad alilan eta anu masih dicacat anu penyakitan wa zihnu jeung sanajan kabuktian hate fatirun eta anu masih kendor meskipun lemah hate masih kena kendor tapi bisa menghimpun beberapa doa tina kitab-kitab sareng anu katampi ti orang-orang istimewa bisa dituliskeun dina ieu lembaran-lembaran kertas wadunaka jeung kudu nyokot anjeun mah kana perkara istakhraj anu geus ngaluarkeun kaula kana ieu mah mimma adinihi tina pirang-pirang sumberna ieu mah lian tapia supaya yen ngalap manfaat bihi kana ieu mah sahaman jalma layak diru anu teu mampu itu man ala tatabbu'ihi kana nalungtikna itu mah min amakinihi tina pirang-pirang tempatna ieu mah wa adabtu jeung geus ngumpulkeun kaula ilahi kana ieu mah makana perkara yunasibu anu mantesan ieu mah al maqama kana tempat min napa isa nyatana tina pirang-pirang perkara anu alus yanta isu anu narima seneng bihaku itu nafais saha qari'uha anu macana itu nafais minal anami nyatana ti makhluk rojaan karena ngarep roja'a afil karimi karena ngarep-ngarep pangampurana Allah anu bageran al-fatihi Allah anu mukakeun wa da'wati akhi muhibbin jeung doana dulur anu mika cinta fillahi di jalan Allah sholihin anu soleh wasamaitu jeung ngaranan kaulahu kana ieu kitab Kanzun Najah Wassurur kana kitab Kanzan Najah Wassurur gudang-gudang kasuksesan atau keberhasilan jeung gudang nakabunga fil adiyati dina ngajelaskeun pirang-pirang doa allati anu tusarrihu anu ngajembarkeun ieu lati as-sudura kana pirang-pirang hate wahia sareng ari itu adiyatun eta pirang-pirang doa fi ba'di ayyam dina sebagian pirang-pirang poe min aglabi syuhuril am tina galibna pirang-pirang bulan dina sataun ieu doa berdasarkan hari-hari anu agung dina tiap bulan akhirna jadilah sataun dihimpun wallaha jeung ka Allah hungkul as'alun nyuhunkeun kaula
wa bi nabiyhi jeung ku berkah nabina Allah atawassalu gawe tawassul kaula ayyaj'ala karin wa ngajadikeun Allah hu kana ieu haza kana ieu kitab ladaihi mungguh Allah makbulan kana anu ditarima wabil yumna jeung kana berkah wal iqbala jeung kana madep masmulan kana anu disumarambahkeun ieu kitab mencakup kana penerimaan jeung keberkahan wabihi jeung ka Rabbi ka Allah asta'inu nyuhunkeun pitulung kaula fi zalika dina itu jama'tu dina itu ngumpulkeun di luhur aya lafaz fa jama'tu ma ittala'tu alai was'alu jeung nyuhunkeun kaulahu ka Allah al ikhlaso kana ikhlas wal khalaso jeung kana salamet minal mahaliki tina pirang-pirang karusakan wa arju jeung ngarep-ngarep kaula miman ti jalma ya toliu anu ningalian ieu man hadza alaihi kana ieu hadza kitab minal ikhwani ti pirang-pirang dulur al ghadda kana meuremkeun amma tina perkara fihi nu tetepna ieu ma minan nuqsani tina kakurangan lamun aya nu kurang mohon supaya peureum ulah ngawiwirang wa doa jeung ngarepkeun kana doa bitasdida kana ngabenerkeun diswabi kana anu bener fa innahu maka saestuna kalakuan jeung tingkah la yajid hadhil adiyah la yajida mual mangihan hadil adiyata fa innahu maka saestuna jalma la yajida eta mual mangihan jalma hadhil adiyah kana ieu pirang-pirang doa bihadal jam'i kana kieu ngumpulkeun fi kitabin dina hiji kitab wabillahi jeung ka Allah taala wungkul a'tadidu nyuhunkeun pitulung kaula fi ma ina perkara a'tamidu anu tatagenan kaula wa huwa jeung ari Allah hasbi tanu nyukupkeun ka kaula wa ni'ma jeung dupuhara alusna saha al wakilu dat Allah anu dipasrahan al hasibu Allah anu nyukupkeun wa ma taufiqi jeung tari taufik kaula illa billahi kajaba ka Allah alaihi ka Allah wungkul tawakkaltu tawakkal abdi wa ilaihi jeung ka Allah unib balik abdi alhamdulillahi rabbil alamin.